sabab urang apal ari ngaran hirup mah kudu maju. Urang maju lawan urang sadar urang bisa Mang, nah mundur deui. Pancina hirup mah kudu maju. Ho, Mang, kopina tinggalin. Tah, iya kopina ya. Aduh. Kemana, Mang? Jangan calon. Calon apa? Calon pemajikan, atuh. Emangnya jangan boga? Sudah terlalu lama sendiri. Sudah terlalu lama aku asik sendiri. Mang, nah mundur deui. Bongan, deket najeng aing. Jadian najeng batur. Mang, nah maju deui. Pan kamari cenah geus mundur, pada situ na jadi anjing batur. Salagi janur koneng cam lengkung mah, masih kena bisa ditikung. Urang maju lawan urang sadar urang bisa diaku. Mang, nah mundur deui, teu bisa apa nikungna? Bongan, bobogohan anjing aing, kawin anjing batur. Urang mundur lalaunan urang sadar urang saha ngan diteang saat maneh kesedih. Mang, nah beki mundur. Bongan, geus anjing batur. Mang, kalagian maju. Kusabab urang apa? Nungarana awe mah perlu kepastian. Jeng, nungarana awe mah teu perlu janji manis. Nu perluna cincin dina jari manis. Eh, Mang. Apa jalan candi aspal teu? Jalan candi aspal. Oh, kaditu. Kaditu. Belok ke Katuhu, paling 5 meter tidinya mah. Urang maju lawan urang sadar urang bisa diaku. Mang. Nah, mundur deui. Kamu berbohong, aku pun percaya. Kamu lukai, ku tak peduli. Jang, nah lompat. Bohongan, coba wewe nunggu dag. Aku salora. Tah, eta video anu dijieun poe. Minggu ayeuna. Ya, minggu ayeuna, ya. Ya, ieu mah merupakan video gabungan nu disebut tina mundur jeung mah maju. Pokona mah eta ya pokona mah hatur nuhun kana tos nonton ya. Jeung insyaallah di minggu berikutna ge akhirnya di video anu lain tinu lain lah tinu ayeuna nya itu mah. Beda tinu ayeuna kitu maksudna. Ya, insyaallah rek ngin film lah atuh minggu hareup mah. Ya, kalau minggu hareup lah ngin film nya. Atuh ka film naon? Ya aya awe-awe geulis. Ya ge talent anyar ya. Talent anyar ya. Saha nama lain talent anyar? Radit. Radit. Kang Radit. Pemain anyar sih. Radit Yadika. Oh, mantap. Eh. Pokona mah nya tong poho ke di like, komen,
subscribe, lonceng na kada poho. Nah, kita call. Ya, atau di tengah atau di kumaha weh nya. Tapi kira jam minggu hareup kira-kira naon deui? Duka. Jar. Naon jam minggu hareup? Entah. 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 Entah.